Bagikan mun teu datang. Datang lain selalu ieu datang. Urang tinggal aja. Teu kurang mah pangnyeunkeun bugis euy babaturan nek datang. Ke tepak ke teu ieu. Ari teh pasalnya nu pas ka dieu geur usum teh grup mah grup ukok nya pas aya teh nya. Naon? Putih ke leubeut. Oh iya, pada grup naon sih? Putih ke ukok asa eueuh. Iya. Marawa sawah nang. Ukur ka dieu teh. Ka dieu. Mas 10. Ka mana 10? Bari geus sanalah. Ayeuna susu ieu, nang stabil ka mana? Susu mana ieu mah stabil. Thank you.
Guru Minda. Ya, Mas. Ya, maunya. Emang belok ini. Di mana? Guru Minda eta. Hati-hatinya. Ya. Tapi kami mohon. Mas belok di mana, Mas? Berkayu. Berkayu, Mas.